Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng patepang deui sareng cingkuring hingga buta hidayat dina raraga warta Sunda. Dina kasempatan ieu simkuring bade ngadugikeun warta ngenaan preman nyen guligah di Tanah Abang, Jakarta Pusat 25 Februari 2023 kamari. Panyawang aksi ngudag-ngudag preman di wewengkon pasar Tanah Abang poe Jumaah kamari, sajumlah preman malah kungsi ditewak ku aparat nepi ka gugur. Keur nyobaan kabur bari ditahan. Sajumlah polisi nganggo acuk preman kudu ngalakukeun langkah agresif ieu pikeun nangkep preman nu rek kabur di bundalan Jalan Kiai Haji Mansur, Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat, Jumaah sore. Usaha ngungudag di sateuhanging patali marga padet ngakibatkeun dua preman anu bieu kabur sarta akhirna brai dina ambrus sarta murag. Razia tuluy dituluykeun ka wewengkon pusat balanja Kacang Tamrin Kebon. Di lokasi ieu patugas deui manggihan sajumlah preman anu mindeng menta duit ka supir bajai jeung mobil angkutan barang kalawan modus retribusi jalan. Biasana preman ieu minta paksa jeung kutukan ka supir nu teu mere duit. Ongkos jalan nalika mentas jalan aranjeunna ngajaga. Kepala Satuan Reserse Kriminal Polres Metro Jakarta Pusat AKBP Hadi Saputra negeskeun bakal neruskeun ngabasmi aksi premanisme di ibu kota, utamana di titik-titik rawan bullying jeung pemerasan ngagunakeun modus ongkos jalan. Proses sesuai dengan hukum yang berlaku. Biasanya cara kerja mereka seperti apa? Ya, modus operandi mereka itu menunggu mobil dagangan yang masuk atau keluar dari pasar Tanah Abang dengan modus memberikan karcis yang merupakan karcis ilegal, retribusi ilegal. Dina waktos ieu aparat nangkep 10 preman anu sering nyababkeun kahariwangan pangguna jalan. Di Jakarta Pusat, Siti Maimunah ngalaporkeun.